بسم الله الرحمن الرحيم. Pasal maharamanana anu henteu boga wudu. Hari maharamanana anu henteu boga wudu eta aya 4 perkara. Hiji haram salat fardu salat sunat. Kadua haram tawaf fardu tawaf sunat. Katilu haram ngaragap Quran. Kaopat haramna nanggung Quran lamun henteu dianutkeun jeung nanggung banda. Pasal maharamanana anu boga hadas junub. Hari maharamanana anu boga hadas junub eta aya 6 perkara. Hiji haram salat fardu salat sunat. Kadua haram tawaf fardu tawaf sunat. Katilu haram ngaragap Quran. Kaopat haram nanggung Quran. Kalima haram maca Quran. Kagenep haram cicing di masjid. Pasal maharamanana awewe nu keur haid jeung nifas. Ari maharamanana awewe nu keur haid jeung nifas eta aya 10 perkara. Hiji haram salat fardu salat sunat. Kadua haram tawaf fardu tawaf sunat. Katilu haram ngaragap Quran. Kaopat haram nanggung Quran. Kalima haram puasa. Kagenep haram cicing di masjid. Katujuh haram maca Quran. Kadalapan haram ditalak. Kasalapan haram ngaliwat ka masjid lamun sieun ngecel getih. Kasapuluh haram dialek suka ku salaki antara bujal jeung tuur. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin